perguruan tinggi, pemerintah, pengusaha, dan masyarakat serta lembaga keuangan. Menurut saya ini hari ini lengkap ada di sini. Ada pemerintah, ada perguruan tinggi yang melakukan riset, ada pengusaha ada, dan lembaga keuangan serta masyarakat yang berpartisipasi di dalam membangun industri rumah tangga. Mereka dapat dikapitalisasikan menjadi sebuah kekuatan produk yang sangat baik. Dan menurut saya kita patut berbangga dan berterima kasih kepada Undana yang telah melakukan sebuah langkah terobosan yang besar untuk itu. Sekali lagi terima kasih buat Undana. Peluncuran Sophia ditandai dengan tos dan minum bersama untuk Tapi bener enak dan viral masalah legalitas miras tuh. Oh, iya. Cek ente kumaha pendapat? Gimana pendapat orang awam we mah. Dampaknya bakal kumaha dengan pemerintah? Nggak, sama yakin pemerintah teh orang-orang pinternya, orang-orang pinter dan mungkin dengan berbagai pertimbangan tangan saya nu awam mah teu nepi ka dinya gitu. Ieu tujuannya can nepi dan sama awam gitu karena siapa sebagai dari kacamata nu awam asa teu kapikir naon ieu naon teh ngaranna teh Menjadi sebabna gitu ente positifna, ibaratnya positifna jang urang. Nah pasti tujuan utama pangeunan aya nilai positifna engke ka hareup yang Indonesia gitu nya. Tah, tapi nu jadi pertanyaan kieu. Tapi ketika itu bisa dipungkiri jadi dalih ke investasi bahwa iya pemasukan ke negara sih. Iya. Cuman emang maksudnya teh kumaha gitu. Ya kan eta jadi tujuannya investasi eta untuk membangkitkan ekonomi anu ayeuna ke lemah teh kan gara-gara pandemi. Mudah-mudahan dengan opsi eta ekonomi urang Indonesia gitu lain urang. Da alhamdulillah sih ka Jawa Barat teh can nepi kebijakan itu teh. Karek sabaraha ieu anu di Ya, eta mah ngan di NTT, Papua, Bali, Bali, Sulut, Sulut. Nah, baru 4 gitu kan. Cuman kan walaupun memang can nepi ka urang bukan berarti tidak mungkin nantinya bakal tapi kebijakan eta teh. Da urang ge hayang atuh we gitu. Jangan jangan kita cek pulau nu lain da urang ge hayang gitu. Sama kita berbicara sisi dari keagamanya, dari agama memang geus jelas nya. Ya. Di agama geus jelas, eta mah geus teu kudu didebatkeun, geus jelas haram gitu kan. Cuman dari sisi sosial beda. Ternyata terus kebuktian beunang dampak dari miras teh apa gitu kan. Dari sisi kurang sosial kemasyarakatan lagi geus apal, urang geus teu kudu ningali dalil lah, ibaratnya geus katingali dampaknya di masyarakat kumaha. Matak disebut aya istilah naon teh lamun dari segi di dunia kepolisian mah disebutnya teh pekat cenah nya. Operasi pekat cenah. Pekat ya kepanjangan teh naon? Penyakit masyarakat. Nah kan yang namanya penyakit itu berarti kan berarti goreng negatif, dalam tanda kutip negatif. Nah ini si penyakit itu malah dilegalkan, dimenangkan gitu. Ibaratnya ya corona ditolak, tiba-tiba bisa urang yang corona diasupkeun, diasupkeun, disuntik corona teh ibarat gitu. Model NTT terus Sulut, Bali, terus jadi itu kan Papua. Papua. Papua memang eta model orang-orang pemerintahan model gubernur kararitu nah apakah mereka udah setuju atau? Tadi saya dapat aya postingan di dalam grup babaturan berita sumbernya di iNews Kupang, iNews Kupang bahwa peresmian si gubernurnya di tampilannya teh si gubernur Kupang gitunya, bahwa Kupang gubernur Kupang unggul atau semua gubernur semua, yang 4 enggak itu gubernur oh, si gubernur Kupang Kupang di salah jeung jajaranna we. Jajaranna di jajaranna diresmikeun teh. Tah eta kan peresmianna hebat pisan. Aya acara tos bersama gitu. Oh gitu sih teh aya kemajuan gitu ya. Mungkin dari segi memang dari segi kebudayaan ketika eta sesuatu dikaitkan jeung budaya agak susah. Ya, agak susah kalau dikaitkan jeung budaya mah jeung tradisinya susah. Tapi lamun urang berbicara di sosial nah gitu nya Di sosialna. Berarti lamun geus di geus teu ieu. Lamun geus di ayakeun model non gubernur Kupang geus kitu mah berarti geus disahkeun berarti. Disahkeun Kupang eta tos disahkeun justru dengan pemberitaan itu teh secara langsung si pemerintahan Kupang teh menaonnya ibaratnya teh mensimbolisasi lah bahwa ya, kebijakan simbol. Pemerintah teh secara simbolis udah berlaku gitu. Jadi cenah harapan nama jadi pengusaha-pengusaha teh bisa investasi di Kupang. Investasi di Kupang gitu mun teu salah mah terus si jadi investor-investor luar minuman negeri. Tradisional gitu. Harapan eta. Jadi teu nyokot di luar lah ibarat nama gitu minuman teh. Ya saya makena anu di Kupang eta gitu. Menjadina minuman tradisional tapi Lamun dengan masalah alkohol 35 sampai 40. 35 sampai 40% kadar alkoholnya kadar alkohol. Tinggi oke we. Bisa mabok. Dan bisa deui nya mabok we ngaran 40% mah. Kantorna tadi capan halal. Ada bangun gitu. Ya kan? Kan ini udah haram sok aya Meunang, halal. ya, dah halal teh sebenarnya bahasa Arab. Bahasa Artinya teh Arab. meunang boleh gitu. Boleh. Boleh. Ya, oke mah aya men halal gitu. Oh anjir. Halal teh kan boleh. Cap halal di nu miras kebayang sok. Nah, Kebayang model- teh di nu tuak. Model halal. Aya juga na di ditu mah. Model halal haram teh bahasa Arab, artinya teh model halal meunang, haram ulah. Ulah. Artinya teh enggak boleh gitu kan. Ya berarti engke mah Berarti kayak cap halal. di opat eta mah moal moal ngaluarkeun cap halal, moal. Cap boleh. Cap boleh. Cap boleh. Cap lawan dengan sampai. Tapi nu jadi salut kreatifnya. Maksudnya kepikiran gitu. Kan UMKM itu kan jenis UMKM teh loba. Makanan UMKM. Berarti tah anu jadi pertanyaan teh naha Kepikiran. Presiden bisa kepikiran langsung kan miras gitu. Nya meureunna Sedangkan kan loba. mun UMKM nu lain mah da geus biasa. Jadi semua dia teh. Ai saya mah lain udah BBK teh kieu. Kan enak ke trennya clickbait. Beuna ieu mah presiden clickbait bener. Nah, gitu. Clickbait teh jadi anu di media itu supaya tertarik gitu. Oke. Sana kan Ada emang judi sarua can. Ah, Judi can meureunna. can dilegal. Tapi saya pernah baca teh bahwa Judi dilegal. bahwa judi jeung prostitusi teh menyusul setelah Anjir. legalisasi legalisasi miras selanjutnya kan di nu undang-undangna mun teu salahnya di nu redaksina pencabutan undang-undang undang-undang perpres mengenai non teh usaha tertutup. Heeh, ya, usaha tertutup. Pencabutan perpres Usaha mengenai tertutup usaha dan terbuka. Nama Iya. ya undang-undang nya eta kan salah satu berarti kan lamun usaha tertutup teh salah satunya nya eta miras, prostitusi, perjudian kan eta usaha tertutup. Ya, naon tertutup. Ya tertutup misalkan model di warteg ke bulan puasa kan ditutupan eta ge engke mah dibuka. Kan lagi dicabut legalitas. Dicabut legalitas. Karena kayak bulan puasa nya atau we warteg gua coba. Berarti urang menang ieu anu mah dagang ti beurang coba. Bulan puasa. Urang kayak ke diharap ada dagang jamu we dilegalkeun pasti payu kan. Kan meureunan pemerintah ngalegalkeun teh Aya tujuan. Aya tujuan jeung moal mungkin langsung ketok palu ti DPR langsung ka presiden. Pasti kan aya jadi keagamaan kumaha ieu setuju atau henteu. Salah satu lah meunang kan di DPR sebelum perpres ditandatangan teh meunang eta teh ada rekomendasi dari DPR. Ya. Tapi tujuanana dibacakeun teh. Ya tujuannya salah satu lah Tujuannya ekonomi. eta ekonomi, meningkatkan ekonomi mana UMKM eta maksudnya di UMKM eta. UMKM. Nah eta tapi anehna sebetulnya UMKM nah teu pariwisata heula sok. Sebenarnya mah mending ieu. Nah teu pariwisata heula. Tah mending eta. Wisata buka bertahap gitu kan dengan standar protokol yang baru awal-awal yang kemarin-kemarin kan sempatnya dibuka heula. Kamari Dibuka heula dengannya pariwisata protokol. Eta lumayan dah Pariwisata sebetulnya mah. Masih kurang meureun di pemerintah. Nah, Tapi ieu maksudnya langsung di pemerintah atau jang perekonomian daerah gitu. Ya UMKM mah daerah. Itu mah daerah. Nah, wisata di daerah tuh. Dan membangkitkan ekonomi di daerah sekitar. Nah, ibaratnya di dia misalkan aya tempat wisata naon. Nya anu kabangkitkeun ekonomi Daerah. Daerah sekitar, nah, masyarakat sekitar. Pemerintah kan. Udah ibaratnya untuk Pemerintahan daerah maksudnya. anu pengrajin souvenir, pengrajin naon teh jadi keangkat kan si ekonomi nanti dengan adanya pariwisata teh. Mun teu salah kada alkohol 40% teh hanya bisa dijual teh di tempat-tempat tertentu ti heula mah. Nya, Nya, di tempat-tempat tertentu jadi teu dijual bebas lah. Nya. Teu dijual bebas ada alkohol. Ngan saukur di Diskotik, diskotik, di klub malamnya, di klub malam, Ya, tempat-tempat macam tertentu itu. gitu, anu bisa dijual Misalnya bebas. di warung-warung jamu, Teu meunang. nu bisa teu bisa. Nah, ayeuna mah di warungnya bakal aya tuh. Kan UMKM, mah mungkin UMKM mah jual ka diskotik. Ayeuna mah ya ibaratnya aya pasar, iya pasar kaget aya ieu Iya, kan. si jalan teh. Ya Sophia itu kan, ya Sapi, merek-merek aya kan. Bahkan kemah di nu angkot oge pas atau di nu pas lampu merah teh aya anjis di jalan. Siang haus, sudah gitu. Bakal kita tuh aya UMKM. Karena efek, udah ngomongin efek-efek nanya. Kejahatan teh, kriminal teh kan salah satu nanya. Salah satu teh kan di nu Pengaruh eta nya. Pengaruh di nu eta gitu. Jeung nu kana di tempat. Nah, Ente ditingali ka sajauh eta gitu. Ya. Tah bener nah henteu nilai kana eta. Karena misalnya orang mikirkan UMKM yang penghasilannya oke, gede pasti penghasilan di nu minuman gitu, pasti gede. Tapi kan efeknya eta gitu. Orang kudu Ya, eta mah sekilas ya mah urang mah saukur ngobrol unggul gitu ya. Da meunang obrolan kita lain urang hungkul, yakin batur oge sama. Eta teh di luaran teh aya nu pro, aya nu kontra, aya nu setuju, aya nu teu setuju. Cuman ieu mah sebagai urang rakyat biasa anu awam nonton lah, urang mah penonton. Urang nonton sinetron we kan urang wah si ieu mah kieu, si gitu kan, kan geus teh kamari mah si Andin teh. Tah, contoh bentuk keresahan dari kita rakyat kecilnya, rakyat kecil yang di bawah yang tidak tahu apa-apa, awam. Salah satu keresahannya mah simpel. Yang pertama mengenal nyaeta urang punya generasi-generasi anak-anak cucu urang ge ke depan kumaha. Nah, ya enak kemarin kasus anu kemarin viral anu polisi nembak TNI oh iya iya di klub malam. Eta salah satunya si tersangka dalam kondisi minuman keras. Ya. Mungkin di klub malam kan dia kumpul ya. Dia teh ketika pas mau bayar, mau pulang, mau bayar, disodori tagihanna teh anu cek manehna mah teu masuk akal. Kegedean. Kegedean ngamuk lah. Namun sadar masa ngamuk-ngamuknya mau mungkin baik ngaluarkeun senjata tuh. Nah, langsung tembak duluan kan korban. Jadi arogan kan. Ya mudah-mudahan bisa direvisi lahnya gitu, ya. Kunaon gitu. Ya. Atau jadi direvisi ulah ku miras minuman keras, nah aku minuman hipu atuh. Minuman cair atuh naon ge. Ulah ku miras deui. Asal gitu. Minuman mah geus cair. Lain benda padat minuman. Tapi aya keras deh. Nah, kulahang. Kulahang. Tah lahang ya sebenarnya eta budaya, eta hasil Sunda. Ya teh tadi kamu. Tapi bisa eta minuman tapi kerasan. Nah, kerasna teh efekna gitu. Nya, kerasna efekna. Tak benar, benar belum. Lahang itu tradisional, eta bisa jadi UMKM. So, tapi kan tidak mengasihkan. Enggak, tapi jadi nilai jual ketika dijual ke luar negeri. Nah, sok di dalamnya udah ulah kan. Jadi kesimpulannya Anda menolak atau menolak setuju? Lah. Menolak. Anda? Menolak keras. Saya menolak keras. Miras namun di Jawa Barat ya menolak. Saya setuju, saya setuju dicabut. Udahlah. Nah, gitulah pokoknya mah. Ya, gitu we. Tong jadi ya mah tong jadi perdebatan atau pengen di luhur nu darebat mah urang mah dihandap nonton we nya. Nonton ya urang mah. Sampun jadi perbincangan orang-orang kumpul ya. Ya, sampurasun.